Kang kernaon nih si anu ker bingung gitu ngahulang memberi nampak cai nyata Kang teh keur bingung gitu jang unggal poe can aya gawe nganggur sedangkan kan akang teh buka anak yang pamajikan atau nu kudu di meureun diberi nafkahan nya tukang da aya zaman ayeuna mah emang zaman keur kieu nyata hese tong boro akang abdi oge nu bubujangan ripuh lain cenah mah di aya di si Pak Haji Edoy teh aya lowongan gawe sia Kang anu bener ujang ngomong teh geuning akang panggil jeung si Haji Edoy tara ngomong nanaon wah akang jeung Haji Edoy lain wawuh deui jang Haji Edoy teh babaturan akang bareto sakola keur SD babaturan akang emang Haji Edoy muka lowongan gawe naon gitu jang cenah mah Kang Haji Edoy teh ayeuna teh keur ngabangun imah aduh hebat teh Haji Edoy tersangka bareto mah si Edoy teh belat sakola teh jang teu bisa tilu tambah tilu oge ge nama kapangih rezekina ngaran rezeki mah lain ku belet lain ku bodoh Kang tapi da geus takdir teh Gusti Allah na kudu kitu loba diji jeung milikna nya bener Kang kudu pikir-pikir mah urang mah kudu tamaha tah ayeuna tuh akang kudu kumaha jang si akang kalakah nanya ka abdi nya sok ayeuna atuh akang gerak indit ka Haji Edoy daftar gawe ngebangun imahna era jang nah make era ari akang nah make era apaan babaturan sakola enakeun bae pan sakola mah bareto keur leutik SD biheung apalin biheung moal capangih oge si Haji eta mah nanya ka Kang ku eta teh ku teu wawuheun Kang lamun wawuheun pasti nanya kumaha ari akang cenah akang teh bingung ayeuna teh jang mun bingung keneh terus kitu mah moal mah ih nanaon ulah ngegulung ka bingung sok semangat Kang ayo jangan rek kamar ayeuna abdi mah da pujangan bebas rek gawe teu gawe ge santai we santai jang pangdaftarkeun atuh ka Haji Edoy akang ya gawe gitu ya Allah ya Robbi si akang Kang akang teh geus kolot coba butuh teh akang sok nyarang sangat ngit-ngit engke oge aya Haji Edoy na di ditu sok ngomong aya pagawena rek daftar gawe kitu yang jelas heula Haji Edoy teh gawena gawe naon akang mah asa teu puguh kieu Haji Edoy teh rek nyieun imah rek ditingkatkeun Kang cenah mah manehna teh butuh karyawan loba eukeun ngabangun imahna supaya gancang beres gawe naon atuh akang teh ditu mah nu penting ditarima nya atuh ari kitu mah tapi akang engke lamun misalna ditarima ujang daek nu gawena tong wakang nguruskeun abdi Kang akang heula akang ditarima abdi mah gampang ceuk abdi ge abdi mah bujangan nyata lah itu urang pangdoakeun atuh akangnya jangnya nya sok ku abdi doakeun tapi akang tidak meureun kudu aya ongkos kitu jang cing nyembela 20.000 mah ari akang siga ngejek wae tong 20.000 saper perak abdi mah teu boga kan teu usaha aduh ampun si akang nya tuh keun heula geun sugan akang aya milik di jalannya mangi